Mang Jaya jenahan cacarios nyambu judulnya Diriat Kabawa Ajal. Dede para wargi sadaya karangan Koswara ayeuna teh muncak bagian ka 52. Sukarta anu keur kelebuh dina sagara katunggaraan ku alatan teu ayana Bu Mariati. Ai Bu Mariati eta nyaeta istrina Pa Sukarta alias ibuna Neng Imas. Mangga urang teraskeun. Tuna carita kaayaan Pa Sukarta kacaturkeun ka aya Nyi Sari Ratnasari. Nu kacinta jeung cita-citana pohara kuatna hayang laksana kawin jeung Sukma. Kalayan hayang nyingkah ke Nyi Imas supaya teu dipicinta ku Sukma. Duyu jeung janji aki cipta nu aya di lembur Cipeuteuy. Sababara poe nu kaliwat dina peuting eta kabeneran malam Jumaah nu dianti-anti. Nyi Sari bada isa geus aya di bumi aki cipta di Cipeuteuy. Bari teu poho ti tahanan aki cipta basa ti heula manehna ka dinya. Peuting ieu ku Nyi Sari dibawa kalayan dibungkus rapihna keur buni naker. Aki cipta ku datang Nyi Sari mojanggeulis alus rupa hadewanda. Bari naon rupa nuku manehna diparentahkeun dilaksanakeun ku Nyi Sari. Pohara ngarasa bungahna. Pohara ngarasa atohna kalayan hiji cita-cita jeung harepan manehna. Nu geus nyangkaruh dina tungtung hate ngancan dibejakeun wungkul ka Nyi Sari. Yakin bakal laksana bakal tinekana. Kitu kayakinan aki cipta nu harita keur diupahareup-hareup jeung Nyi Sari di jero kamar khusus. Paragi manehna narima semah jeung paragi manehna menekung mujasmedi ka para karuhun jeung para lelembut anu jadi pamuntangan. Nyi Sari diuk ngeluk tungkul semu ajri hareupeun aki cipta. Sama sakali manehna teu boga sangkaan. Lamun saenyana aki cipta geus ngabogaan hiji tekad jeung pamaksudan pohara gorengna ka manehanana. Hal eta pedah katempona aki cipta pohara bageurna. Katempona poharanya ahna kamanehna, lirenya ahna hiji aki kanu jadi incu. Nepi ka hiji hal nu mustahil lamun manehna ngabogaan rasa curiga. Peuting beki jempling beki simpe. Muka denge lintang ti sorasa satuan peuting nu hirup di pilemburan. Saperti cicir gaang jeung cari cangkas. Mapaesan kaayaan peuting nu jauh tina karamean kota. Beda lamun tiberang tipeuting mah arang langka aya jalma nu nyemah ka imah aki cipta. Duka mewang hareang horeameun ku jauhna atawa horeameun ku poekna. Atawa aya lesan sejen anu tetela peuting ieu. Ngan aya Nyi Sari unggul jeung aki cipta aya di aya di eta imah. Eueuh jelema sejen deui. Syukur hidup geus datang anak. Kalayan teu salah, teu sulaya tina janji, hidup datang dina malam Jumaah. Sakumaha nu dipiharep ku aki? Kumaha geus hasil daneuh kuburan meunang ngalah hidup di kuburan teh Neng Jadi? Parantos aki mangga nyangakeun. Nyi Sari mukakeun buntelan taneuh kuburan dibuntel ku carana jero manehanana. Alus,
alus, alus, alus. Aki cipta umut-umutan bari nampanan eta buntelan taneuh kuburan. Berai dibuka gelenyu aki cipta imut bangun anu mangih kabunga. Hehehe, pasti hasil anakin. Pasti laksana kahayang hidup. Ke ulang jambean heula ku akinya. Mangga aki. Geriem-geriem aki cipta jajampean ting jang jawo kanaon tanu dibacana. Bari leungeun katuhu. Nyenyekel sakeupeul taneuh kuburan dibuka bungkusanana. Lila-lila babaca, lila oge babacaanana. Nanya kitu kadengin aku nyisari mah waswis was debugu. Sakapung lalauna nepi kangilas na teu kadengin. Sakapung jelengeng tarik mata katorekan. Nya dina waktu keur tarik kadenge kekecapan ti aki cipta. Najan teu puguh leunyeuranana tapi aki cipta mineng nyebut-nyebut ngaran Imas. Nyisari meunang kacindekan tangtu aki cipta keur nareka hanyi Imas. Sangkan dipikangewa dipikaceuceum ku Sukma. Kira-kira sanggeus setengah jam aki cipta jajampeanana. Aki cipta harita nyusutan kesang lumaseuhan peungeut jeung awakna. Disusutan ku sapu tangan waya didinya. Sapu tangan khusus paragi aki cipta anu katempona geus ku cala geus ku leuheuh. Nyisari anaki anak aki. Nu geulis nu gumulang anu bagus. Pokna aki cipta bari nuna buntelan taneuh kuburan hareupeunana. Ngajak ngomong ka Nyisari bari panon sumorot seukeut naker. Kawas nu dibarengan ku mentangkeun pangabaran. Abdi aki. Saura Nyisari ngadak-ngadak ngaroroncon. Amekan ngadak-ngadak renghap ranjug nyakitu di hate ngadak-ngadak ting sareblak. Teu puguh rarasaan. Pikiranana asa kumalayang ka tempat nu anggang. Leuwih ti eta tetempuan Nyisari lila-lila mabet ngadak-ngadak roba. Duka naon sababna. Katempo ku Nyisari aki cipta geus cetuk kuis bari geus aki-aki teh. Ayeuna mah lieur saurang jajaka bae. Lalaki murak keneh. Umurna marah kasep kabina-bina. Aya king, aki rek nanya ka hidep. Bade naroskeun naon aki? Hidep percaya ka aki. Percanten. Lalauna Nyisari nemalan. Nya. Beuki mureleng aki cipta nitipna ka Nyisari. Laras. Syukur. Syukur hidep paka hatina kanan pamaksudan. Tapi aki aya pamenta. Muga ku nyai dicumponan, muga ku nyai dilaksanakeun aki. Kantos ku abdi baris dilaksanakeun aki. Tabis abdi tumarima kana kanyaah ka asih sareng kadeudeuh aki. Mangga sahurkeun aya pamunut naon tea nu ki salira aki teh. Nyisari males nitip tungtungna mah jadi silih teuteup. Belenyeh Nyisari imut pikaresepeun naker. Atuh aki cipta ge nyarengeh bari katempona ku Nyisari imut aki cipta lir imut saurang jajak ka ganang. Mulung leng katur lengan, matak lung leng katur lengan. Lir ibarat Arjuna cenah keur gumujeng, aduh ya. Para mitra mata kaedanan bener-bener. Nuhun bager nuhun. Eta nu diharapkeun ku aki denya. Jadi hidup bakal nganteur ka tineung ka hayang aki. Bakal ngalaksanakeun cita-cita akinya. Aki cipta bangun nu hayang leuwih yakin. Kantenan we sejatumut ka aki namung saya nama saurkeun heula kedah kumaha lengkah abdi dina ngoning mikat Kang Sukma. Supados kaedanan ku abdi kalain Kang Sukma supados ngewah ka si Imas. Oh, atuh jelas suara eta mah geus ditarekahan ku aki teh. Da ieu tanya kuburan bawa ku hidep. Kalayan awurkeun sawareh di kubur buruan Imas Sukma di Cibubur. Atuh sawarehna awurkeun di buruan Imas Imas di Jatihanap di Bandung. Kumaha sanggup ngalaksanakeunana? Abot ki ngalaksanakeun pamikedah kitu mah. Nyisari najan manehna katenung ku elmu ahingna aki cipta. Tapi ngadenge keterangan ti aki cipta kudu miceun taneuh kuburan di Cilupu di Ciukur jeung di Bandung mah ngarasa wagah oge. Nah, make beurat sagala rupa nyai. Panayang laksana sapanajah hayang ti kanan pamaksudan. Jadi nyai kudu daek ngalaksanakeun perintah aki. Aki abdi teh panginten kedah di Beka Bandung ka imahna si Imas. Pami kitu carana mah begah abdi maki. Pami abdi maksakeun ka ditu tangtos bakal ngadatangkeun ka heran ka si Imas. Malah moal boa bakal curigaeun ka diri abdi. Leuheung ka bumina Kang Sukma mah di Ciulur. Alesana mah tiasa ukung anjang sono ka bahadira sareng ambu emeh sepuhna Kang Sukma. Namun ngari kedah ka Bandung mah ka Jatihanap ka imah si Imas abdi mah abdi maki. Ku kituna upami aya tareka sanes mah saya ku jalan usaha nesu atau apaan
Aki teh gudang na ilmu, apa na kita sepuh linuhung nuparantos guntur tetapa. Asa menyang tetiasa narekahan ku jalan nusanesna ki. Da pima parantos gentur tetapana. Bunya ari hori aminit ka Bandung teh naon-naon Aki geus nanyakeun ukul. Di mana nyai daek tangtu gancang-gancang dilaksanakeun. Hari hore ama ini ka Bandungna teu naon-naon Aki bisa narekahan ku caralian. Ku jalan kagaiban keun urang awurkeun di dieu nya. Malah nya kitu nu kudu dipiceun kabuluan imah sok mage urang dibili wae. Miceun aku jalan gaib tangtu baris tepi kudu dituju. Keun eta mah soal Aki pasrahkeun ka Aki. Atuh nuhun atuh Aki. Abdi mah teu kinten bingahna bakal langkung deui. Bingah abdi engke upami abdi tos laksana nikah sareng Kang Sukma Ki. Nyisari lain deui atuhinan. Hehehe. Tong bodo ning hidup atuh nu boga lalakonan nyai. Lah Aki ge bakal milu bunga atuh bakal milu bagja Aki. Tapi aya pangulina nu rada berat. Nu hidup kudu dilaksanakeun. Tapi Aki percaya ka hidup tangtu hidup bakal daek ngalaksanakeun lantaran hidup teh bageur ka Aki. Lantaran hidup teh keur geulis teh alus budi hadewasa tak hidup. Mugi Aki ulah jemuji kaleuwihi kitu teu biasa abdi mah dipuji-puji ku sanes teh. Salangsana Aki ge keur kasep teh oge luhur ilmu jabi ti bade hade kasasama keur satulung tinulungan keur sangajait jalmi nuju tunggara. Ayeuna naon kapala Aki teh tuki? Nyisari ngadila nembongkeun lelewa nu mata katarik. Matarik ati kagenam rasa keur Aki cipta nu nyanghareupanana. Kudu janji heula atuh hidup teh bageur. Abdi janji baris ngalaksanakeun kapalaya Aki. Moal bade mumpang, moal bade baha kana pangersa Aki. Pokona mah moal abdi mah moal mumpang kana timbalan ti salira Aki. Syukur, syukur. Syukur eta nu dipenta ku Aki. Aki teh geus korot, kalain Aki teh geus heubeul ditinggalkeun maot kudu jadi pamajikan. Taina ningin hidup pat sareretan hidepan. Persis siga eta heuh. Ini abah pamajikan Aki. Di barang papangih ngumur ngaran ge nini na. Heeh nini teh jiga hidup baheula keur ngoran Aki kitu. Geulisna teh ayeuh sugan mah. Hanya Aki. Aki teh waleh we inget ka hidup. Meunang nyimpleng bae hidup anak Aki sasat asup ka paribasa peureum ka deuleubeun tak karasa anak Aki. Hidup teh aya ngalangkang dina kongkolak mata lengket masket hate teu beunang dipisahkeun. Ngadatangkeun hiji kapanasaran pohara rosana. Hayang kitu sakalima kitu. Hayang hidup sirih cacapkeun ka sugemaan sirih anjeur ka deudeuh. Kayang hidup hayakin bakal laksana Aki moal asa-asa melaan di hidup. Sing saupama hidup daek ngumpulan kana kayang Aki. Daek ngiram ku cai kawaningan ti diri ka diri nyai. Pokon mukeur halaba-haba geus cobi kumaha kersa atawa binde. Ngayunkeun kana kahoyong Aki. Aki cipta ngalengis dina ngomongna bakating ku hayang dicumponan ka hayangna ku Nyisari. Nyisari para mitra aneh jojo beletuk we nyarita. Mangga Aki abdi baris numponan kana pangersa Aki. Ceuk Nyisari ngayakeunkeun pisan bari diukna. Weser ngadeukeutan Aki cipta. Para wargi sadaya ngaso heula ngaso. Thank you.
nepi kaki itu. Nepi kadaik masrahkeun sagarupa ka Aki Cipta sabab manehna geus diakalan heula ku ilmu ahingna Aki Cipta. Ku ilmu kagaiban nu pohara ahingna supaya Nisari daek ngayunkeun kana kahayang maneh. Nisari geus poho kana sagarupa, nu geus poho kana harga diri jeung bebeneran. Manehna daek we para mitra. Dibawa ku Aki Cipta ka jero kamar dituntun lir ibarat munding anu ditenok. Dituntun ku dununganana. Aki Cipta bangun geus teu sabar manehna harita para wargi sadaya. Napas narengha pranyum, nyeleng kemis nganya kitu dasar Nisari kudu salamet. Aya-aya we kajadian teu disangka-sangka sabab basa Aki Cipta. Leungeuna ngarabang ngagamang kana awak Aki Cipta canggih antel. Aduh nonyok kana angan Aki Cipta pohara tarikna. Aduh, aduh, cadoh sia wali-wali nonyok ai ha? Aki Cipta kondan humaruru. Bari nyekelan dada Aki Cipta munur ka tukang sanggeus turun tina luhurannya. Dina kaayaan bareng harita Nisari ge jadi sadar kana kaayaan. Manehna nguniang hudang ngancan ngomong naon-naon tibang timolohok nempokeun ka Aki Cipta. Nu unur-unuran bari humarurung terus ngararasakeun angena. Karasa seueul eueuh bangsana nepi ka eungap. Pantes lamun Nisari ngarasa heran lantaran manehna teu lumasa nonyok kana angen Aki Cipta. Lain barang manehna sadar yen geuning geus teu make naon-naon. Kakara gesat gesut make papakean jelut turun tina luhuranjang jeung nangtung ngawaskeun kana kaayaan Aki Cipta mangsa harita. Aki Cipta culang cileung ka ditu ka dieu. Panon we bolotot-bolotot we para wargi sadaya. Kawas aya nu diteangan amek pacampur jeung haneueuh. Miuhan dada Aki Cipta amek aya nu nonyok bari eueuh jirimna. Atuh haneueuhna lantaran manehna teu tulus rek ngadahar pais lauk emas nu giringih jeung pelem. Nisari masih keneh nangtung teu jauh ti Aki Cipta. Kalayan manehna ayeuna bener-bener geus sadar. Geuning jirina terek digadaba atuh ngakebege pohara. Mun teu wani ari rek ngamek atawa nyarekan. Ningetkeun yen manehna rumasa butuh ku bantuan Aki Cipta. Nu jelas teteh nyuanana ayeuna normal deui. Aki Cipta katempo sakumaha biasa saurang aki-aki. Anu geus kolot lain nu katempo bieu siga ngora keneh jeung pikaresepeun lir ibarat Arjuna. Aki Cipta masih kena kukurilingan di jero eta kamar. Bari seterusna gogorowokan di barengan kupaneuteup anu nyapu kaayaan di eta kamar. Eh, kurang ajar sia. Saha nu geus nonyok ka aing teh, ha? Saha? Kakara ge balem Aki Cipta ngomong. Deuk, kana bujur karasa anu najong meuni ngabeletu. Aduh. Bujur manehna ngadak-adak pisan ngagebrut. Leuwih ti eta gebruk nepi ka labuh nangkuban. Ceretina sungut keluar getih nyakitu tina liang irung ngalai getih ngalemere. Aki, kunaon Aki teh? Gancang diburu ku Nisari bari terus dihudangkeun. Gancang getih ngucur tina sungut jeung tina liang irung dipangyusutankeun ku Nisari da ngarasa watir. Tos barasih ayeuna mah Ki? Aduh, nuhun Nyai aduh. Nuhun Aki teh ngahadurkeun nuhun hampura Aki teh Nyai. Tadina mah sakadar nyoba sugan dimoal kieu jadinya. Aki Cipta sadar kana kaayaan Nisari. Lamun manehna teu ngomong kitu menta dihampura sok si Nisari ngewaeun ka dirina. Teu sarios Aki da teu kunaon abdi mah lamun eta we Aki kunaon geuning dugi ka geubis. Henteu disebutkeun jeung hitut ongkoh mah da bisi eraeun. Pogo dua kali Aki teh aya nu magasa nyai. Tadi kana angen aya nu nonyok nepi ka seueul, bieu kana bujur aya nu najong. Aduh. Ambil-ambilan we Aki teh cilaka. Aduh. Aduh, meni nyeri kieu karasa, aduh. Aduh. Bari jeung udah aduh sungar sengir bujur nu karasa nyeri kumanehna diusapan harita teh. Nisari leuwih-leuwih ngarasa heran ngadenge kekecapan ti Aki Cipta. Manehna nepi ka melong teu ngiceup-ngiceup neuteup ka Aki Cipta. Bakating ku ngarasa heran jeung kaget ngadenge omongan nu matak teu kaharti ku akal. Janten Aki teh aya nu nonyok. Bener meni sadagerna nakar, aduh. Meni seueul, meni asa coplok ya jantung anak Ki. Teras ka Aki anu najong dugi ka Aki geubis teras nangkubannya. Bener pisan anak Ki. Aduh, meni ngabeletuk. Yeuh ngampura teh dihaja mun tadi bujur Aki disadang ngagebrut. Eta teh lian akibat tarik anu najong kana bujur Aki. Kanyakal Aki teh nyaho saha manggelukna. Aduh. Aki Cipta ngusapan bujur.
Heran abdi mah aki margi apaan di dieu teh teu aya sasaha lintang ti abdi sareng aki. Misari culang cileung ngumpuan kaayaan eta rohangan tapi da keukeuh eueuh jelema di dinya lintang ti manehna jeung aki cipta. Memang eueuh jelema. Nyai tapi ieu mah bangsa lalembut nu goib meureun atuh. Kurang ajar si jadol teh sia. Dina kaayaan aki cipta ambek-ambekan bari ngararasakeun ka nyeri dina dadana jeung dina bujurna. Nya kitu Nyisari keur ditapuk ku kaheran anu eueuh babandinganna. Ari paladung teh haseup hareupeun aki cipta aya haseup bodas. Hah? Aya haseup? Mun aki tu siga nu gerak geuning. Nya nyai cincing atuh. Cincing. Datang ning muter ka aki. Robah wujud. Nya aki jantan teh. Hah? Tenang nyai tenang. Haseup bodas kaleung ngadeukeutan nyampeurkeun ka aki cipta nu beuki lila beuki ipis. Sarta lila marobah wujud. Nu tadi nahaseup ngajenggelet di tangtungan saurang istri geulis. Pangawakan jangkung leutik bari papakean sing sarwa bodas. Aki cipta jeung Nyisari munur ka tukang, bari Nyisari murungkut, bakatingku sieun-sieuna para wargi sadaya. Carita teh. Barang sidik kana keuritan beungeut bet nyepleh siga manehna. Kakara Nyisari sadar kana kaayaan bua-bua eta lelembutan nyanti ngajirim atawa bungkeulkan. Oh saha anjeunna ha? Saha? Aki cipta najan panyangkana mah aya tapi manehna tetep nanyakeun. Cipta, syukur lanceuk kuring ditulungan dibantu ku anjeun. Tapi obat lamun anjeun ulah rek ngaganggu ka lanceuk kuring. Lamun tetep daek ngaganggu, mangka ulah nyalahkeun kuring lamun anjeun cilakanya. Les para warga sadaya, wujud istri ngaleungit deui nya kitu haseup bodas kanal deui eueuh sesana. Nu nyata mah aki cipta harita lain deui ngagebegna nyaksian kajadian bieu. Para mitra sadaya anu matak pika anehun, matak pika ahengun. Ngaso heula ngaso. Kalau ini sumbing, ayahnya mah anyaki. Mangga geura muli we kalau ayah naon anu parantos ka jantanan dieu neme nu katinggal sareng ka saki kusalira nyai. Mugi ulah diuca Aceh. Mugi ulah diwartos-wartos ka nu sanes.
Kang Aki piuruk ti salira Aki ku abdi tantos di estoken pisan. Tersangka yang Aki pun adi, ning marakayangan Aki. Jodeh teuing neng ihanti adi tete. Dari mana kitu disebut diriat kabawa ajal teh. Misari turutul namah jadi ngaruh, nalangsa ariras inget kana kajadian bieu. Tersangka manehna bakal nyaksian Yanti ngajiri menepungan eta tempat. Tos ulah seureumu tanyai. Ayeuna mah saya geura mulih we. Kaen ge antos hasilna, moga-moga sing tina kanan. Sigana arwah tuang rai bakal tenang di alam baka engke. Paminyai laksana nikah ka Cep Sukma da kitu. Kalayan engke kapayuna Aki sanggup pikeun netepkeun arwah. Ning jadi ngarah teu marakayangan. Ngarah teu panasaran anak Aki. Sakali di Aki hampura lantaran meh-mehan Aki boho. Meh-mehan Aki ti soledad mencak jalan nu bener-bener matak bahaya anak Aki. Si janunya minta dihampura padahal nyata Aki cipta. Ngarasa haleueul pedah manehna teh kungsi laksana. Harita teh muka paisan bawargi sadaya. Mangkaning aduh pais bibit. Sekedah jantan emutan abdi mah teu kuna naon Aki kalayan Aki. Abdi mah da pasrah bari dikukum hage ku Aki. Nu penting mah asa cita-cita abdi tina kanan. Aya mah bade wangsul mangga atuh abdi cantun Ki. Nyisari ngasongkeun leungeun ngajak sasalaman malah bari nyikeun duit sagepok sigana loba naker lain pangaji seutik saeutik. Ieu teh kamu kabari biasa di dinten salira. Salira geulis. Ndeu kada dikakikeun atuh canak teh tu balina oge Kang naon Aki mah. Ih, Aki mah nya ieu mah sanes kamu naon kamu gali bako Ki. Sor-sor teuing geulis ayah. Aduh, mun sor-sor teuing. Kirang kaya mah kaya enjing ku abdi ditambihan deui mangga tuh Ki. Tampi hatur lumayan. Aki cipta tetep mung narima. Tong geuni tong gigian Aki mah. Lain teu butuh ngan ku ayeuna kajadian bieu ge Aki teh rumah sa geus gede dosa geulis. Sadak keuri ku hidep. Edang-edang panebus dosa Aki nu puhara ageungna bageul. Pami aya teh mah kaingetan ka Aki, ulah ayeuna dibikeun engke we upami tos kandana Nyai Laksana ngahiji Sim Cep Sukma. Tah kitu bageulnya. Kitu nya. Saya nama tampi we Ki, engke mah engke deui ku abdi dipasihan. Tadi ge moal bade miceun tetapi ngantep ka Aki. Mali upami abdi Laksana jenten bojona Kang Sukma, Aki ku abdi baris dipasihan artos seueur. Malah bakal dipangdamalkeun bumi nu sae sing percanten. Sareng Pryogi ka Uninga wireh sajabi ti cita-cita abdi hoyong nikah sareng Kang Sukma teh. Abdi gaya pamaksadan nu sanes, nu aya patula patalina sareng pun biang. Darina Dariana keur nyaritana Nyisari, bari leung manehna inget kana papatah nu jadi inung. Apalan omat-omatan naker supaya bisa hasil maksud, supaya kaayaan jadi inung kajait bisa senang. Teu katalang cara-cara ayeuna. Kitu gurak badagna amanat pinu jadi inung kadirina. Hal eta ku Nyisari salawasna dipikaing. Aki cipta rada ngagebeg oge barang ngadenge kakecapan Nyisari harita. Nyabit-nyabit pamaksudan nu aya pakuat pakait jeung ilmu Nyisari. Tangtina datangkeun ka panasaran matak kencang manehna tumanya. Teke-keke Aki teh can ngarti nyai. Napa maksudna naon teh anu aya patula batali sareng tuang ibu teh? Teu acan laktosna diundingakeun ka Aki engke ge abdi. Moal kasaha deui mungkin bantosan sareng pitulung teh lintang ti kasalira Aki. Atuh naon-naon atuh kitu ge. Kalayan tuang ibu saya nama sina kadieu nya. Ku Aki diantos kitu. Mangga Aki kumaha ieu artos teh? Cadak deui we bageur mangga cadak deui. Jamin Aki moal nampi. Payahnya bageur moal. Sok anggo we kamu ka priogian hidep. Lain bumi aya naon-naon mah ulah asa-asa. Sumbing we ka dieu nya. Ku Aki moal bade disaha-saha anak Aki. Bujeng-bujeng siang dalah janari tengah wengi ge. Aki bakal bingah nu aya upami ka sumbingan ku hidep. Hatur nuhun kana kasayan Aki mangga tu abdi bade wangsul. Bra-braan ya King mangga. Nyisari harita kene ningalkeun Aki cipta. Mulang deui ka babakan peuleuy bari mawa harepan gembleng. Susuganan manehna pamaksudanana bisa tilekanan. Nyisari sajroning mawa mobil kawetankeun ti lembur Cipeuteuy puting eta. Hatena pinuh ku harepan-harepan endah. Harepan nu pinuh ku susuganan, susuganan manehna bisa laksana ngahiji laki rabi jeung Sukma. Rewas karuruhna keun keur Aki cipta saditinggalkeunana ku Nyisari. Mojang geulis manis pikeur sepeun jeung matak gregetin. Sanggeus manehna teu hasil maksud dina raraga ngalambang sari.
Sakedapan mah para mitra gawenangan luhlah we aki cipta teh awak kapegung amarah teh kawadahan nafsu kapegung teh para wargi sadaya ngaso. Nah tu cipta kelakuan deh. Rupi-rupi teh si aki cipta kelakuan deh. Mengawal para mitra ngaso we lah ngaso. Ya wai, gogoda si badua darat ampisan ngadar pahit lauk mah. Mangkaning pahit lauk mas ciburui lauk ciburui teh. Aduh, nya ciburui, nya girini. Yo, makai lu datang si badua deh. Wai nanyi yanti ngajirim datang tang dunan nyisari salamat. Wateh kene, aduh. Aduh, hanyaka. Tapi aing mua pono karapan, aing mua putus asa lantaran mangsa-mangsa nubaris datang. Tangdu, aing bakal babangide jeung manehna. Jeung si Geulis nu matak hero Nyi Sari anu nyari. Nu matak kayungyun, aduh aing mah. Lamun jeung aing bisa ngadongol manehna. Kitu para mitra sadaya harita teh. Aki cipta ngagereneng jero hatena. Pas inget ka arwah Nyi Yanti nu bungkeulekan. Bet muncul pamaksudan tangtu di hati aki cipta, akal jahat aki cipta. Siganya bakal dipake alat ku aing di arwah Nyi Yanti, pikir ngawon tak sakur cita-cita aing. Sigana aing bakal bisa minta bantuan ke manihna, kalayan manihna bakal nurut ke aing. Haha, montong disebutkan aing dukun lepuh satu. Nuka sorlur ilmu di maruku bangga bisa. Hang bisa ngawasa bangsa lelemat lelemut. Najan kumaha Nyi Yanti tangtunya angin kalancik dan nyata Nyi Sari. Ku jalan gitu asa piraku mun mungin ngebantu karena pemaksudan aing. Lantaran aing ye, pae poso, panan nemprokin sakabe ilmu. Nuaya pikir ngebantu Nyi Sari. Tuh isu bageto lah. Arwah Nyi Yanti ku aing bakal dikmat. Bakal dionang pikir ngelaksanakan syakur pemaksudan aing. Piraku. Tuh bisa. Tadi mah aing reluas nuaya pangna aing. Tiloba omong teh, jeng memang aing salah makerek ngaganggu kehormatan, lanjut na sagala. Sijana Munyi Yanti geus kacangking ku aing, moal naon-naon najan aing ngalaksanakeun kahayang na nyisa ka Nyi Sari ge. Ayeuna aing rek ngaleupaskeun heula, ye taneuh kuburan ngarah pamaksudna Nyi Sari, bisa ganjang laksana. Aki cipta jeung nangtung, taneuh kuburan geus aya dina leungeunna ngan karibung.
Hari bungkus nama ditunda teu dibawa. Kebat aki cipta keluar yen maneh jeung maneh nangtung di buruan. Keur yeum manehna babacaan meni husu naker sarta rada lila oge diitung. Ku waktu aya kana 15 menitna. Rengsengna jempetan kuburan eta nu aya dina keupeulan leungeun. Deui ditiup bari tarikna keur dibarengan ku dorongan tanaga batin sampurna. Siung sakeupeul tanah ngalayang kaluhur tarikna keur disad bari disada ngahiung bareng jeung kitu. Cungung cungung ti kulon ke. Ti lembur kadengai anjing babaung. Aduh palabah sirah cai cika cikanung wetan lembur kalong kalong kadarengi disada. Patilin para mitra sadaya. Hai kalong kubah sorana para mitra rame naker. Duh, moga-moga aing datang kanu didujuk. Kanu dimaksud, aing yakin usaha kebetan yang baris jadi dua bagian. Nu hiji tangtu bakal murag luhur sunan Imah Sidira di Ciulur. Nu saware bakal murag di wewengkon jati hanapanu. Bakal murag di luhur sunan Imah Nyi Imas. Aing kia atuh moal gagah sagarupa pagawean ge. Hehe, geus kasohor aing mah ke cipta. Geus kareta terkena kakoncara. Moga-moga dibantu kuning janji. Kalayan gede kayakinan para mitra yen pagawaianna baris ngadatangkeun hasil aki cipta asup deui ka jero imah. Mun hanya kalau waktosna kabujeng seep. Dicekapin wi ka dieu bae heula para mitra carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal. Mang Jaya sapara kanca nyaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahet carik menemang dongeng kenyi dongeng kiram juga makin hapun tenuka suhun. Nyangak wilujeng kantun bae permias.